Rana tuh ya, sok mangga. Nak nupai janji. Asih. Uye uye. Nah ngapa? Tobat. Tepuk tangannya mana cina? Kangge ibu juru kawi sejujur. Asih. Eka mana? Kadieu. Kapayun cenah hoyong disarengan. Hoyong disarengan. Ku ibu pimpinan. Ibu pimpinan cenahnya. Mangga kangge Bapak Hajat, Ibu Hajat. Sadayana pun tedewi juli-juli ah. Salam hormat we. Khususna kangge Ibu Hajat sareng Bapak Hajat. Yeah. Sinar Jaya Jejujung kan iya Nata Rebea Adio hei hei iyo Bule ngintin di balik sing luar negeri ngupai janji sehidup semati Pak Haji oh sing hormati baik Allah sinar rajaya jujur moga istri ABG ibarang tobat diapet manis sepai Pak Haji Oong dibuang ampas andui dime hilang kecewa oh sungguh kecewa singa were beli nono disawer ibu hajat bapak hajat aya ibu hajat aya ibu besan bapak besan aya kene aya orang sok ngabari hoba angger disengiti bisa joget bisa aya ketek siodon ono natuan bapak haji oong aya geduh ningkuri asih nyeset Hajat durung, Bapak Haji Hajat durung,
ora-ora sok ngabari Bapak RT nih angger disengiti geti Bapak sok menek 2000 buat RT iya itu tega gawe melarang ibu hajat ayah ibu hajat ayah ibu hajat pajak pajak papa kunaha nonok tanpa payun kedu sawer tuh ibu hajatnya duhung ningkuri apa kayak ayah ibu hajat. Ibu hajat sing hormati. Obat Mimi hajat. Mimi hajat sayang. Mimi hajat, mama hajat nak ke mana? Mimi hajat. Mimi hajat tapi mohon ya. Matur kesuwun. Kimet manusia baik dibuang ampase kimet kulare kusewa oh sungguh kusewa siapa maning Pak Hajat guru Bapak Hajat wis ibu hajat wis bapak kolot na indung kolot bakaun di RW 3 cim acan di antos ya duhung ningguri nyeset teni ngati ya sahayo nah ayah dewi Bapak matur kesuwun sesepuh keluarga besar Bapak siga Araya. Araya maknya keru hajatan keru balanja kentang pokna teh cenah bapak hajat mah keru balanja kentang kurang maknya keru hajatan balanja kentang bade ngalagu deui teu cenah nanar geus teu kita oh, itu mani ngalung surikut kita tadi oh da eta komo si Yuli mah Yuli sungar cengir bae nyawer mah hanteu maneh Yul heh naon kasurupan ieu teh laelah usaha ieu hah usaha ieu teh mamangna nu gaduh panganten duh aya ko hirup tadi teh nu nyawer teh mamang gandeng mah nya hirup keneh nya hirup anu tadi nyawer nu 20 jeung 5000 teh mamang oh mamangna aya aing kasurupan ku nu hirup cena itu mangga ah kitu hatur nuhun pisan ya kangge Hosinar Jaya alhamdulillah thank you Perumnas.